Ka mana tukang paket teh ieu, tukang paket daging teh? Da, urang ketua etana deh. Mana barudak engke arek datang deh ka dieu nyokot daging. Duh, urang kumaha tuh ya? Can datang-datang wae geuning. Daging teh. Kumaha nya? Aduh, coba engke urang tungguan lah. Pusing aya. Ya Allah, alhamdulillah, ieu teh karasa. Alhamdulillah paparin kesehatan. Iya sukanya bumi ketua ieu teh si Anggi. Assalamualaikum. Oh, di jero lah. Anggi. Waalaikumsalam. Kebenaran. Duh, Ini gak gitu. Aya naon ieu? Teh, can. Can aya, urang ge keur nungguan ieu teh. Ih, pamajikan ditawekan dieu. Copot di si Anggi cenah. Kumaha nya, urang ge bingung ieu teh. Kumaha emang? Daging can datang-datang. Ih, aing geus jam sabaraha ieu? Kaburu mangasakan, geus setengah genep. Heueuh nya. Kumaha tuh? Pasti barudak deui ka dieu deui. Urang hes. Kamari rok japu mah enak maka beli daging-daging deui. Heueuh, bere heula we lauk japu atuh. Puguh geus arateuleun. Arateul naonna? Eta na pokona usah ngeras wae. Ah, kumaha tuh nya urang teh teu nyaho. Bener ieu daging. Kumaha urang duit geus lunas jeung barudak. Heeh, Kan urang percayakeun ka maneh sebagai ketua. Heeh, heeh. Dagoan 15 menit deui we atuh. Aing mah Basing keur mencit, mencitan keneh di dituna. Can mencit, can ngiloan, can ngabagikeun. Heeh, sabar heula we tungguan atuh kudung deui oge. Aing mah teu dewek wek gi ieu. Heueuh, sarua Geus sih. ngasakan bumbu, geus siap-siap. Eh, sabar we heula tungguan. Tapi bener nya, daging datangnya. Heeh. Tuh budak urang ge hayangeun daging di ka cicing di dinya tuh. Neng hayang daging. Oh. Pan urang kumaha ieu teh? Enggak, kumaha ayeuna teleponan heuh. Buat daging mah. Heeh, heeh, hari kitu mah. Heeh. Yuk. Ayo. Kade di jalannya. Moal katipu gi. Moal, tenang jeung urang mah. Kumaha ieu ngomong kumaha. Ayo deh. Sia daging can aya. Si Dery geus ka dieu. Urang kos kumaha onam we engke teh ih. Halo, Kang, kumaha daging teh ning ieu teh dikirim-kirim wae, can dikirim-kirim wae. Mana ieu aya nu datang di ka imah tadi. Adat-adatan yang pamajikanna hayang daging ti heula ayeuna. Kumaha ieu daging teh? Hah? Nu bener ieu teh? Duit daging dibawa kabur? Aduh, mah tuh, Dek. Ah. Heuh. Duh, kumaha tuh? Dek, mor. Duit mama dibawa kabur, duit daging, aduh. Tetangga oge, aduh. Kumaha nasib urang ya? Terus mau keresek can? Henteu. Ayam, oh cucu ge. Oh sia, geus di mana euy? Kayak si teteh. Arek nyokot paket tuh. Mah, nah. Kira. Ieu, ieu kan balik. Nah, kumaha? Mana jingjingan sia tuh? Tunggu can datang, karek-karek mencit, Can tingker di datang. jalan. Pan itu geus meujeuhna mah meujeuhna diasakan. Oke, bingung. Kumaha ieu teh? Naon cenah bicek manehna bejana? Hese ditelepon nu boga paketna. Hese. Teu boga kota meureun. Oh, majikan aing keur masak bumbu dia. Udah ku sarua, pamajikan ge di imah keur murah meroh. Teh teh karek balik marud, bete teh langsung dititah ka dieu. Cek pamajikan teh. Oh, tuh meuni rajet lu ngendek. Keur marud can angeus. Cek pamajikan cokot lah dagingna heuh, nya mesti mangkat ka dieu, tajeng si ieu bareng. Kumaha e? Nyaho pamajikan 10 nu cokot ini jadi dasakan gitu. Kurang tang lah tuh dah, kayak mana? Oh. Iya, parah Be di puguh. mana cenah? Bener lain. 20 menitan deui. 20 menit deui. Kaburu tutung manten bumbuna atuh meureun. Huh, aing mah. Nyaplak mana pamajikan. Pastilah kieu we meureun di imah. Hah, aing kudu kumaha tuh ieu? Kamari lauk japu. Emang eta daging-daging Oh, ah. deui. Emang Rong, sia mesen naon hungkul Rong? Oh, bah. Loba deh kan pesenan mah. Daging doang ya. Daging, kue, itu ieu komplit. Emang sia geus paroko kadek. Pendek teh ulang tahun meureun sia teh. Tuh, sia mah. Kita teh janji bareto, arek naon? Oh, arek neraktir arek gitu. Jalan-jalan, Sia ngomong ka aing teh di Tah. heula. Sia lamun aing ulang tahun sia makan-makan di imah aing. Oh, tah adek teh geus nyiapkeun kabeh, geus mesen kabeh sia geus paroko. Siapa ieu? Oh, geus poho. Tega. Umur sia baraha tuh ayeuna? Ayeuna 27 tahun. Ngora keneh Ngora tapi. keneh. Deketan apa deka kawin ngora-ngora, lengoh keneh teh. Sarondeng aya Rong, sarondeng di mana? Sarondeng geus mesen, pokona mah kabeh Oh, gitu lebaran ieu loba, can, pokona mah sareng ge tenang we. puas, teh. Atuh pan deka persiapan pasti loba semak. Kumaha arek ulang tahun kieu mah. Oh, sih. Aing mah nyaho. Sia ke kudu ngajak dek jalan-jalan traktir itu ieu sarwana deui bawa kabeh tah jeung keluarga. Dibalik sih nu nelaktir urang Iya, mah. masih ulang tahun. Oh, atuh gantian lah, dek modal geus tipis ye. Ah, sia mah. Tenang we pokona mah. Kumaha? Atuh Ayo wae. atuh oh, ke datang emang dek ulah henteu aya pokona mah. Arek kumaha ayeuna urang ngalakon? Udah atuh. Oh, sameme can puasa isukan urang aduh. Oh, geus 20 menit sih. Mejeuna aja. Mejeuna. Ah, mejeuna arek teang we ayeuna. Teang we. Ayo urang teang we dah ayo. Dari pamajikan urang masing-masing. Wek wek tuh moal bener heuh ayu. Mawa keresek henteu dek teu mawa euy. Ayo tinggal ngajingjing meureun heuh engke duh. Pokona mah geus kabayang dek ieu kue barang baon yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cek. Cek. Mana ieu jelema teh? Waalaikumsalam. Aduh. Tadi lawan niku hese. Urang keur ngasuku ieu teh. Mun ku loba belenyit atuh di dieu teh. Anak urang tilu. Mun ku loba belenyit di dieu teh. Ya Allah. Datang, datang daging datang. Puguh urang teh arek ngomong ieu ka maraneh cenah. Naon? Naon? Duit, duit daging kabeh dibawa kabur. Dibawa kabur. Oke. Sia ulah macem-macem ieu pamajikan ieu mah geus murang maring pan geus satahun meureun dek kukumpul. Paket teh. Heeh, nyaho urang oge tapi kumaha atuh? Oh, bukan hanya kumaha atuh. Nu bener ieu teh serius. Urang ge meuli itu daging. Dibawa kabur ku saha duitna? Atuh ku itu nah. Nu boga paket teh ditu. Ah, sia aing. Aing geus aing ngasakan naon atuh di imah. Heuh, kudu kumaha tuh? Aduh, Asin di asin deui bosen. Aing mah piraku ting sia teh katipu. Urang oge nang meuli itu. Aing kudu kumaha tuh ieu? Eh, sia teh kumaha? Ganti rugi daging ah. Kok mun nyaho aing mah? Bumbu di mah geus loba ngasakan. Lamun henteu duitna dek kamu nyaho. Daging mah duit mah ya bisa urang. Ah, sia mah aing mah. Heuh barangna atuh. Aya daging. Heuh, Aya kadang Kabokan, tapi asak atah. Asakan we engke nya. Ngor. Cokot heula. Duh, aing. Nah, Nyaho. make bisa katipu. Ah, yang penting Ah. dari kan masalah sih saeutik daging doang 3 kilo ah wayahna. 3 kilo ge kali 120 lumayan. Oh, oh, maraneh mesen saeutik dek kapan loba mesenna. Eta naon? Naon ieu? Daging ayam. Ah, Tebal guys. Tebal. Coba ningali. Jeung maraneh ieu. Cokorna eta mah. Nya cokorna nya huluna tulang taleng. Tulang taleng eta mah euy. Aduh, cokorna. Mak nya mesen daging sapi 3 kilo datang nu kieu. Nya eueuh pamatukan geus pegat eta mah aing mah. Mo amo. Oh, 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 oh. Be 3 kilo sakieu. Oh, oh, aing. Mesar Cekerna. Datang nu kieu. Tungirna aya tungirna. Gaya maraneh ieu bawa we urang mah engke we. Ah. Tarasi. Ah. Yang daging kebo, daging sapi. Tapi lumayan euy sakitu ge bisa ku aing dibawa balik yo. Kudu beunang ku dewek yo. Nama karunya. Eh, naon? Ah, aing nyaho aing aing ping ping lah. Sia, mau atuh. Wuh. Kumaha sia? Aduh. Aing. Aduh, sia dibawa kucing. Sia, aduh. Cokorna ieu nya ah. Aduh, sia. Aing ka bagian cokorna ieu gaur teh. Kumaha ieu? Mana? Oh, sia mah. Aing menta atuh hiji mah. Menta hiji. Adek mah Menta dek hiji. Dek lain teh sono dek. Dek menta hiji pira ku ting cokorna sia mah. Sa jadi pasangan tuh dua sia becok. Aing mah. Jang cacakar atuh meureun. Aduh. Kumaha ieu ge lalakon? Masa aing karunya ka sia sia ulang tahun lo. Oh, sia mah aing nya ulang tahun di ayeuna. Terus sia moal nyumbang ka aing? Moal hiji jeung naon? Moal nyumbang. Pan ka sia makan makanan di imah dek ieu. Masukkeun. Oh, aing mah euy. Jadi kumaha ieu teh daging ka. Nasib. Nasib dek tahun ayeuna mah jore euy. Ulang tahunnya teu jadi meureun ngadaang kuehna, arek ngasakan dagingna, keur mah minyak mararahal, BBM naraek deui. Geus ayeuna ke ulang tahun mah ieu makan-makan doang. Boro-boro arek makan-makan nyaho sorangan kaayaan kos kieu. Moal jadi meureun dek ulang tahun, euy hampura we. Atoh we, teu meunang daging oge. Heuh nya BBM ayeuna naik deui di melonjat, minyaknya geus hese, meuli bumbu itu ieu jang dapur ge geus duh hargana di pasar pabeulit. Keur kamari teh dek ngadenge bensin oge geus naik deui. Kapan bingung ieu meureun di luhurna kudu kumaha coba nya arek lebaran ieu teh nya eueuh pemasukan THR THR acan deui nya arek bungah teh. Nah, ari aing mah bingung bulan puasa. Hah? Lain maksudna ari naik mah harga. Oh, nya eta ari kana naik mah BBM mun bisa dihitung per menit, per detik langsung jos jos naik. Nah, ari pemasukan ke masyarakat eueuh kapan bingung. Oh, si aing Kudu bingung. kumaha. Kudu kumaha Duh. tah. Ayeuna minyak sayur di mahal. Oh, pugu. BBM Daging mahal ditaikeun nah. deui. Mahal daging. Oh, pantesnya si Anggi katipu ditipu oge ho. Berarti batur oge itu geus sarua mun kacekeknya heuh masyarakat teh. Aing Geus kumaha teh ayeuna lalakuan ayeuna? Oh, dadek ayeuna arek hahaokan ho. Kanu di luhur, kapan bingung kan nyeri-nyeri tikoro, ari teu hahaokan beuteung nu gugurugukan anu ngaranna jadi rakyat leutik mah geus moal didenge atuh kudu di luhur. Anak ayo we. Oh, sia mah. Hampir ngomong oge sih. Oh, nya eta percuma. Terus harapan Aing mah. nah yang kumaha misalnya sugan urang boga pemerintah nu adil, Tah. kumaha yang Kahayang mah dek kan nu bisa adil lah, nu kahanap nu bisa nempo masyarakat, kos kumaha masyarakat gogorowokan jejeritan teh pan kitu meureun. Ieu teh cara janjina awal oh janji anu janji anu wah da geus jadi nama geuningan. Membahagiakan rakyat leutik. Ah, waduh. Sia kamari nyaho teu? Naon? Pamajikan aing guru teh ya. Oh, teu lah kunaon deui? Ngasakan japuh teh ya. Oh, nu japuh. Pan teh diasakan sa teh. Kunaon? Minyakna eueuh beak. Aduh. Tutung cek di Napel. Napel atuh meureun katel. Aduh. Meuleumna di di naseeng. Oh, naseeng oh di garang gitu. Oh. Mau Ari sia ke ngasakan ieu boga minyakna. Oh, bingung buru gede oge da cik tadi nama arek aya di dieu bahan-bahanna geuningan. Oh, kumaha sok rek ngasakan ieu? Aing mah. Ngasakan ieu mah minyakna gampang. Naon? Pan nanti beungeutna beuk ieu minyakan wae heuh, sok begadang. Oh, Enggeus make kanebo ge. Perat. Ieukeun heuh. Ah, belegu gitu mah ting mah majikan aing ngabalakatakna di dapur atuh meureun sia mah. Ah, terbalik. Hah? Dek ah, minta we. Ah, ulah. Engke sia ka imah we, kayak kudu dibere. Dah. Sahur bareng eh. Heuh. Hah? Sahur bareng. Sahur bareng. Oh, gae itulah. Nah, Saya narik kumaha? Eh masih iya engke. Enggeus hayu lah. Ayo balik yuk. Nah, imah hanyir tah leungeun tong cubak-cabak ah. Aing bingung ieu. Nasib, Pemerintah kumaha nya heuh? Sugan teh atuh. Heuh maksudna teh arek puasa kieu meuni eueuh perhatian-perhatian anak acan aing ah. Bingung. Kudu kumaha coba heuh. Nya sagala nararaek, mararaha. Aing pemerintah teh tuh wajas. Dorong dek tila nya. Oh tuh jig gae da aing mah rek lewat dieu we. Lagi janji apaan? Oh, Oh tuh dek tila. Mau pemerintah meuni ku tega-tega teuing ke masyarakat. Masyarakat mah jejeritan, gogorowokan, nya beuteung gugurubukan, manehna di luhur tumbang kaki. Aing ngasakan kieu arek make naon, kumaha coba.